illallah la ilaha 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 illallah la haji urang paeh teu dibere bisa tobat ieu nu cilaka ge. Ieu nu cilaka ge disiksa ku Gusti Allah berarti. Tapi kan urang lamun nemah ieu keur carita urang baheula, keur carita urang. Gusti abdi teh hamba Gusti, Gusti eueuh nu disembahi wati Gusti. Titah ulah resep kana dunia titah ulah resep ka makhluk teu bisa Gusti abdi teh. Batur mah bararisa wali teteh ngaranna, batur mah bare solihin teteh. Abdi mah tetep teu bisa. Ku teu bisa eta teh abdi teh ngarasa dosa Gusti, tapi minta hampura ka Gusti. Abdi salat, tapi salat abdi mah acak-acakan Gusti. Nemah abdi teh ngan sabi-sabi ngan salat-salat mah teh. Abdi teh ngaji Gusti, ngaji unggal minggu tapi beuh asup ti katuka luar ti kaenca. Polos tromo Gusti. Abdi mah ieu mandek nemah bae tapi tetep bae Gusti hampura. Gusti daya-daya. Hampura Gusti mah nemah abdi tak eta haji dihampura ku Gusti Allah nemah. Pan aya nu teu nemah mah ciri dihampurana engke moal daek bergaul jeung jalma maksiat. Moal daek main gaple deui, moal daek main remi deui, moal daek main catur deui, moal daek nyana teh maksiat berbagai-bagai, komo mabok, komo zina, komo judi, tanda bahwa nyana diterima dosa, diterima tobatna. Terima ta dota, tobatna teh deuleu bae bantes tobat balukar tungtungna kumaha. Eta ngaranna diterima ta tobatna kos jelema munggah haji lah ingin ditobat bae ka Allah, balik munggah hajina haju andil diterima berarti tobatna. Lamun haju kancolah balik tobat balik munggah haji dah kancolah itu diterima berarti tinggal gitu bae teh babari isi aing diterima apa henteu eta mantes tobatna haju kumaha balukar tuh ladak nu ngeri ge ieu urusanana murjauna li amrillah imma yu'adzibuhum kumaha Allah bae eta mah jangakeun sadaya-daya teh mah nu tiluan mah kumaha Allah bae. Apakah dia disiksa dengan cara Allah dimautin tanpa diberi kesempatan untuk tobat? Wa imma yatubu alaihim. Anakalana Allah narima tobat, diberi bisa tobat. Eta urusanana murjauna li amrillah. Urusanana mah nganyangakeun sadaya-daya ka Gusti Allah. Tak urang ye. Urang ge sarua bae. Lamun teu ngarasa loba dosa kakarak ge lemah sana pinarakaeun. Diomongan ge mah keur tobat atuh aing dosa naon atuh jangan ngaji osok salat osok cak cenah mah ngaji sang ngaji-ngajina meureun salat sa salat-salat aing ngaji osok atuh segala salat muludan osok padahal mah pan muludan ge perebut berkah aing mah naon kasalahna ieu pinarakaeun mah kos ieu lain masyaallah mikir sia ieu pinaraka kan kudu nama kieu ya Allah Gusti. Sebenarnya mal dia ngaji mengaji beda tapi meureun Gusti di mata Gusti mengaji abdi teh meureun dosa. Cak abdi ganjaran teh di mata Gusti meureun abdi teh dosa hampura Gusti. Urusan ngaganjar jeung ngisa teh pandi Gusti secara mutlak. Rarasaan abdi teh ibadah tapi meureunana ieu teh dosa cak Gusti mah hampura Gusti. Gusti abdi teh salat mah tapi lamun ngadenge carita-carita nu bisa salat jadi mah lain salat. Ieu mah abdi meureun maksiat melalui salat. Gusti abdi teh puasa. Jangan ngadenge kiai-kiai puasa teh ku tenang. Abdi mah pan buka teh beuh sakumaha nu mantes perang. Buka teh bat bitbet abdi mah incu jeung anake ulah ieu mah jang abah kabeh. Oh, berat. Ingatnya nak kos gitu. Incu menta ge ka dieu sia itu aya bapak sia. Ieu mah hak abah. Ambo. Ka ngarasa Gusti, ampura Gusti. Dosa abdi teh. Dosa Gusti, tah urang ibadah tapi ngarasa naon atuh. Siga deui teh ibadah teh dipayuneun Gusti.
dipayunan makhluk dipayunan Gusti unan naonan meureun Gusti nemah abdi teh tah ieu engke aya tah karasa perubahan lamun perubahan teh diterima berarti tobat aya jelema tah usaha di dieu teh usahana teh kredit usahana teh di dieu teh riba ngaju bebeja kula ye doana cenah kieu kula ka mana tuh ka Mekah sekitar bangsa 7 tahun ka tukang aja maksudnya ieu kumaha ibadah yang bisa tobat Gusti guru nanti naon kitu Pak Kiai cenah yang bisa tobat doakeun kula di mana makom mustajabna ya teh di Mekah bagian makom mustajab di Arafah tuh selingkungan Baitullah keur di pondokanana ge nah urang mah jadi Baitullah geus di dinya bae di Arafah kayak gitu kan meureun jana terus bae ka Gusti tobat baliklah ka dieu diterima kan tobatna meureun hiji dagangna ambruk nyanakan bebe jadi toko nutup bae cenah kieu aju dagangan we gitu maju eta diterima berarti tobat depan jadi kieu cenah kieu eta pantat tadi dia gede tobat nggak gunakeun dagangna teh kapan make duit bank make duit renter aju tobat diterima tobat mal maju di tangga kumaha kecuali eta kisat make duit sorangan nah itu cenah emang tadi nage duitna ieu nu pake ka Mekah ge ieu komo kitu datang ka ayeuna datang ka ayeuna encan minyak deui eta diterima berarti tobatna asli bungeunnya disebut diterima tobat kos itu tembung hayang nama tobat diterima dagang maju lain diurus ada diterima tobat kan bae pakai duit bank pakai duit renten berarti kan ku Allah dibersihan tak eta diterima tobatna oko saya jelema kieu zina teu eureun tapi tibalik zina bae kadieuna bangsa umur 55 mendekati kan 60 jana enggak haji bebeja ka kiaina kiai pan babarengan ieu jeung kiai lain kula lain kula mah ngadegetan kiai belah emang naon kula milu bae milu doa-doa tobat itu bisa tuh kiai teh tobat kan masing-masing dosa itu kula dosa kula ente mah ente dosa ente usul ka Gusti jipan teu bisa cek eta teh geus make bahasa urang bae make bahasa urang teu bisa dibarengkeun tobat mah tuh kan ieu mah urusanna ieu eta mah urusanna lain deui urusan ieu mah tobat ieu urusan ente kan teu nyaho ieu mah oge nya ieu teu bisa milu ngadompleng kitu teu bisa emangna dahar bisa ngadompleng teu bisa tuh gitu tapi tetep bae nanya deui ari doa nu paling hebat di ditu nu Arafah mau deui di Arafah eta paling hebat mun kurang tobat saged Arafah nomor kadua eta sekitar Baitullah geus datanglah ke Arafah ngadeukeutan kieu bae tetep jana asal kieu diuk jana celek deuna milu doa henteu masing-masing baca kiai teh doa barengna berapa kali dituna masing-masing guys ini beres doa bersama teh panjenengan ngadoa masing-masing begandeng jasa nya deukeut pan ka kiai kabeh kaget padijeun mah haram nya da geus benta-benta cenah beureuh terus bae dosa abdi moal diomongkeun loba jelema apa di jero hate bae Gusti mah maha ngarungu jagjana datang ka kiai ge kiai kaganggu sia teh kena teh aing ge kaganggu ku sia kabehan ngarasa kaganggu atuh teh gandeng-gandeng teh si jelema kan atuh di naon ngaranna di nasehatan ngaranna ge di Arafah masing-masing kan untuk gandengan kabeh sakloter bandeng jasa tobat bandeng jasa ayat anu nanya kieu teh bawaan saha bawaana mah bawaan kula atuh coba tuh teu bisa lah ya mah setengah Jawa rambung aing ini antepkeun bae urang bae bandingan ge nu indit urang
Teter ciberang kena datang ke maghrib. Aya nono dosa naon eta mah rahasia ae. Datang ka maghrib ke gandeng kene bae. Ageus cak kiai teh geus geus maghrib geus anu apana geus kurang ka Muzdalifah. Aduh aing mah tetep bae eureun di Muzdalifah bae ngajoak cak nya. Serak sia. Geus reda geus. Alhamdulillah. Pastilah cak nya tobat diterima. Kaki ayam mah bebeja. Emang sih boga dosa naon? Zina. Dibalik bae kula mati umur 15. Teureun terus bezina. Pamajikan, atuh pamajikan boga zina mah terus. Cek jana teh mah jajan ieu. Ya geus ieu mah geus ka Mekah geus tobat geus moal deui geus. Geus bagus. Mentah kula jojoakan geus cek eta inget aduh. Geus cek teh cukup kula ngejoak di Arfah pasti diterima Gusti Allah. Eta pastikan gitu, pasti. Nggih. Terus ka Mekah deui beres balikan ka dieu ka lembur. Menanglah meureun sababaraha bulan kiai teh kan datang deui ngalayat ka ayeuna. Nek nanya ieu kumaha perkembanganana. Saya mah 3 bulan 4 bulan mah. Assalamualaikum. Salam. Kiai. Biasa ngobrol-ngobrol. Sejuk. Tanya. Eta tobat teh keur di Arfah ngacocoakan aya karasana. Beuh lain aya-aya deui. Kumaha karasana ayana? Jatuh namanya. Enggeus hebat Gusti Allah teh geus karasa. Hebat amat sih cak kiai aing mah teu karasa ieu. Kiai ge eleh ya eta. Kiai lagi penasaran cak kiai teh. Geus pokona mah aing mah geus percaya penuh ka Gusti Allah. Tobat aing teh karasa jasa. Nuhun Gusti cak nya teh. Batur nyaho ieu atuh kula bahwa kula diterima tobatna. Cek kiai boleh ieu. Jadi ditanya di eta kanyahoan aku mah bobogaan gitu udang kuat. Aing meureun kabablasan. Aing hayang balik deui ka Mekah. Nega doa deui ulah terlalu tinggi diterima. Cak kieu geus ulah ngomong, eta akibat gajoak teuing si eta. Dasar ieu kan sajen tah kaganggu gara-gara sia ngajoak teuing. Akibatna kan kos kitu. Gusti karunya meureun ka aing ceuk ieu teh. Hajuk kuari atuh aing boro-boro jajan. Nu di imah ge teh diragap-ragap puntuna. Iya kan aing menek nanya deui kumaha ieu kuduna. Tah eta tobat diterima kos kitu. Ta imma yu'adzibuhu wa imma yatubu alaihi. Sarua lain nu tiluan bae ieu urusanana teh murjauna li amrillah. Imma yu'adzibuhu cara tsunami moal pati didatangan tsunami. Eta teh urusanana geus terlalu. Imma yu'adzibun siksa baik-baik. Urang cerita dina tafsir cerita Kangjeng Nabi Nuh bajirkeun lain teh dinasehatan. Cerita Kangjeng Nabi Musa alaihissalam ngelawan Firaun lain teh dinasehatan. Ambruk Firaun beserta penggawa-penggawana. Cerita Kangjeng Nabi Yunus sarua bae. Dan cerita-cerita Kangjeng Nabi Lut. Urang datang ke Yordan ka ditu. Aya kawasan anu teu meunang didatangan. Eta urut siksa baheula zaman Kangjeng Nabi Lut alaihi salam. Dibalikeun diangkat ku Gusti Allah, dibalikeun ribuan manusia. Eta
akibatina berubah karesep teu wajar lalaki resep ka lalaki teu wajar awewe resep ka awewe nah ieu kan guari LGBT sambalaya di baheula makan ngan sakada di negara-negara maju pertama di Prancis anu usul ke PBB supaya disahkeun perkawinan Jerman Inggris kebelah dia Amerika Belanda eta kelas internasional kuari ya Allah di Cikupa urang ge oh ya Allah kaget gali otot togol de jelema sterek bagus jasa ieu lalaki gagah petinju asana ieu mah cek ulah ieu hebat ieu teh aduh kiai doana cenah kunaon kekasih saya meninggalkan saya ini fotonya barang di dalam kumisan aing sia jasa goblok udah dijikeun yang si eta ieu ya kumaha coba ieu di luar pemikiran urang geus bugu awewe kehilangan kencan kehilangan pacar awewe jeung awewe deui lain saeutik kadang tengah penting merenung kieu rempan amat Gustiku sebab si eta ya Allah anu nyana geus kebablasan hirupna teh geus teu make aturan agama nya nama geus kumaha manehanana we di mana Gusti nyiksa teh pan meureunnan lain anu berurusan jeung dosa bae kabeh kabaud kabeh teh meureunnan atuh kabawa sakumaha anu digambarkeun ku Kangjeng Nabi kapal anu dibocoran teh atuh kapan atuh mun di mana kapal bocor batu sakapal kan ini kumaha coba urang nu mabok eta kan ngundang siksa nu zina eta kan ngundang atuh eta sodom eta kan ngundang lesbi homoseksual eta kan ngundang siksa geus pugu nu korupsi eta ngundang siksa kan urang ieu nu riweuh mah di mana disiksa kapan urang kabawa sabaraha kiai jeung sabaraha santri anu kabawa kanyut ini kumaha coba urang ningali pemandangan tsunami Aceh tsunami nu lain gempa jom jadar lain sebagian pan henteu kabeh beureunanan henteu kabeh dugala aya anu bener kabawa ngeumanta kiai ngocoprak bage eta teh beusi kabawa iya geus disiksa na kumaha tuh wa akharuna murjauna li amrillah ketika berdosa urusan anak kan ieu kumaha Gusti Allah imma ayu azibum janu Allah ieu sia diciptakeun ku aing teu ngajading sia ka aing ngahirupan sia aing mere rezeki sia aing nyembah ka batur awas sia ku aing iya jadi disiksa atawa sia terus bae babok terus bae zina terus bae sia awas siksa sia ku aing kabawa kan kabeh nah iyalah imma yu'adzibuhum limawatan bila taubat teu bisa dibere teu bisa tobat urang kan ari dibere bisa tobat mah keur meujeuhna urang dijero tobat naot atuh geus tenang merenung urang ya Allah ya Rabbi tingongora abdi teh di mana aya topeng di dinya abi ngampar di dinya aya golek abdi mah geus lain nonton golek di handapeun panggung maksudna naon besi aya sinden ki abdi teh urusanana jeung sajabana we abdi teh tingongora kabelah dieuna Gusti abdi teh ka Jakarta leuwih parah abdi teh jadi geng Kramat Tunggak ya Allah ya Rabbi alhamdulillah kuari mah geus eueuh Kramat Tunggak pindah ke Kalimalang terus kuari ka Tangerang dibasmi ku WH pindah ka Pandeglang kuari mah anteng di Pandeglang tarariis di Pandeglang di mana nyahona Kapolda pamit pergantian kamari nyana nyaritakeun ternyata di Pandeglang meningkat
perzinahan Pak Kiai. Tuh orang pandai gelang yang jelas mah impor aju yang dari sana diekspor jet tambah ekspor impor berada di daerah Karawang di daerah Subang Tangerang mente alhamdulillah ngan pelakuna Tangerang tuh meningkat perzinahan di kumaha coba pemabukan meningkat Banten maling pembunuhan meningkat sekian persen ini saya lapor kepada Pak Kiai karena Pak Kiai juga termasuk orang Banten saya mah bukan orang Banten orang mana Pak Kiai sekian itu urusan saya itu mah saya mah Tangerang aman Tangerang Banten Pak Kiai orang belaga bidug Banten nyana ongko kok bidug deh hanya kabar bodoh berarti jananya enggak saya bukan Banten saya mah Tangerang iya meningkat etalah imma yu'adzibu wa imma yatubu alaihi tapi itu jelas nama anu tiluan ieu mah disiksa heula ku Gusti Allah di dunia disiksa nama diantepkeun heula ku Kangjeng Nabi teh teu waka-waka di jamah-jamah di gamah-gamah urusanna teh disanggakeun ka Gusti Allah salila keberangkatan jeung kepulangan jumlahna 50 poe salila 50 peting 50 poe 50 peting teh ditanya ku Kangjeng Nabi teh manusia sekitarna teu meunang aya nu ngadeukeutan bahkan pamajikanana ge teu meunang ngabarengan sare dihijir ngaranna teu beunang nyana ditanya henteu ku Kangjeng Nabi teh sahabat teu meunang aya nu ngahiji jeung manehanana pamajikanna ge titah nyilip teu meunang ngahiji jeung manehanana jadi manehanana tiluan 50 poe 50 peting teh menyendiri timbul renungan kaduhu sebab begitu Kangjeng Nabi datang teh henteu disambut henteu langsung minta hampuran henteu tenang-tenang we siga nu henteu boga masalah siga nu henteu boga dosa mentek iyalah disiksa na teh 50 poe 50 peting eta ge can jelas Kangjeng Nabi kan kumaha Gusti Allah taha menang 50 poe kakarak turun ayat diterima tobatna nutiluan ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala karak gede hati Masya Allah teu meunang samaran urang naon bae kalakuan urang lamun teu buru-buru tobat ka Gusti Allah bakal datang deui geus ka urang sebab pagawean urang bakal datang deui ka urang ieu di dunia encan ke di akhirat indah lamun sakumaha tadi dosa-dosa urang diaku ku urang haju urang tobat ka Gusti Allah berubah ku ari tatadina teh daek ngaji jadi daek tatadina teh salat jadi salat tatadina teh qobliyah badiah jadi qobliyah badiah tatadina bergaul teh jeung eta besi asi besi ku ari mah jeung ustad jeung kiai tatadina suuzon ka kiai ku ari jadi husnuzon 180 derajat berubah keur kos kitu tah maot geus tenang geus ulah cangcayan sanajan gede dosana diterima ku Allah tobatna tanda diterimana perubahanan urang nu rempan teh besi kieu dosa ambalaya keneh can bisa tobat kemudian urang maot can tobat eta nu bahaya duh masyaallah baheula keur di Jakarta baheula keur dagang baheula keur kabelah dia nak endek bae tobat teh endek bae ngaji teh endek bae salat teh encan hae kaburu pae ya Allah ieu nu ngeri
gitu maka buru kari umur sabari aing kan gadeg 60 50 lah terus kaburu pae loba jasa nu ngadadak pae Gusti abdi mah ngaku bae ka Gusti ngaku abdi mah geus cenah ieu langit luhur nyundul dosa abdi ka langit ku dosa abdi geus diaku bae geus diaku tah pengakuan eta lah menjadi hebat ya komo engke kan ai tobat macam-macam tang tahapan-tahapanana tobat awam tobat jelema pinter tobat jelema anu sangat pinter tobatnya kapan tobat dina Islam tobat dina iman tobat dina ihsan diatur kan urang mah kuari tobat dina Islam ge can anggeus naik urang tobat dina iman naik dina ihsan urang mah kuari ye tobat teh meta be urusanana cukat cokot ka batur urusanana urusan teh salat jadi tobatan urusan zalim tah mah urusan kos kitu mah tah geus kaliwat wali mah terus kuari mah can husu bae kapan can husu jadi siksa ka wali teu husu teh jadi goplak teh jadi siksa batur mah geus nobatan goplak poho ka Gusti Allah teh jadi siksa urang lamun poho ka Gusti Allah jadi siksa tuh siksa ka apa ieu mah potongan poho kabeh ieu mah boro-boro keur teh salat lagi poho ka Allah. Atuh nek ira teh disiksaan atuh. Tapi kan aya jelema tahapanana nu beda. Ingat bae ka Gusti Allah. Sebabnya berjuang mujahadah, riyadhah, ngajar nafsu, perang jeung nafsu. Engke dibere cahaya ku Gusti Allah. Warid garana teh asup kana qalbu. Bertanya nyana ka awak sorangan awak. Hei diri sia-sia aya nu dipake karesep ku sia salian Allah aya naon baju naon hartina sia resep ka baju make ngaganggu detang ka Allah na kahalangan piceun naon ku ari ku samana dipake karesep salian Allah beat naon hartina tu jasiat dileuletik geus naik motor bae kuari masih kene kaganggu kene bae eta kolbu ku motor lamun haju ka bawa bae kumaha tanya deui naon nu dipake karesep salian Allah datang ka hayu dicarekanan awak eueuh ayeuna mah Gusti alhamdulillah abdi teh ngomong berusaha abdi tapi panu ngaleungitkeun sama Gusti Gusti karasa ku Gusti teh dileungitkeun karesep abdi salian ka Gusti hiji bae ayeuna teh nu dipake karesep dengan Allah salian Allah jadulia teh dunia kurang keur didiukan ku ari teh dipake lalagaan ulah teh ta'aluk nyangkrung di jero hate pake aya mah laksanakeun aya gunakeun aya mah ulah teh jadi hayalan nyangkrung ngaleungit Allahna ku dunia kebutuhan waya dahar waya nginum waya sare waya make baik ulah ge ta'aluk na nyantai karena dunia kan lamun nyantel karena dunia mana naon ge dunia bae engkena ngariung geus bae boga pikiranna gede moal berkatna nyantel ceramah lamun nyantel mah saya nu ngondangna bonafide apa henteu gede apa henteu ieu diberena eta kan ta'aluk kana dunia kos gitu dipapageun make mobil goreng embung pan takabur ta'aluk kana dunia nu kos kitu teh terus we babarengan jeung nu hina embung ngaji kudu di pendopo bae bareng jeung bupati kara tak naik ka ceuli naik motor da ngahutang ge eta takabur nu kos kitu ngaran ta'aluk kana dunia pek bae dunia mah tapi ulah ta'aluk hiji we karasana ku sorangan ge urang bisa ngarasakeun nanya urang ka awak sorangan awak aya nu dipake karesep salian Allah aya naon artina mun siapa aya kos kitu ge kumaha isin sirisi hiji we Allah moal bisa lamun urang cara ngudang ti peuting moal bisa lamun urang teu tapakur moal bisa lamun teu riyadhah moal bisa lamun teu mujahadah moal bisa lamun teu muhasabah eta lah parabot tafakur zikir riyadhah mujahadah engke Allah nu mere
naon di jero hati teh Allah batur teh ngomongkeun teu bendu batur ngalem teu bekah irung sebabna Allah sabada teh manusia memang kitu dibere sakitu teu dibere sakitu urang makan lain urang mah tuh aing ngariung ka imah sia teh bejana sugih kunaon sia tas ngariung situ pan ngariung mah meureun dizikir wah ieu budak kunaon sih naonan eta geus moal jadi kiai mah kos kitu moal tah ieu hese kita urang teh ngaji hese nu hese makena hese makena mah kuari teh ai keur di pondokna baheula rajin puasa rajin salat rajin tawadu bisa tawadu kunaon barang geus jadi kiai tulak cangkengna di dieu eta nu hese teh eta nu hese teh barang bisa ngaji jadi kiai kok teu tawadu leungit tawaduna akibat naon eta rasa boga ilmu rasa mulya batur nanya bagaimana haji tas di mana mang haji kiai goblok sia baheula sia ka aing mang haji malulu talu sia ku aing tah eta kieu tolol aduh kagetun nya digitukeun untuk mah isuk mah nanya nya kiai tas di mana kiai keneh bae buya ih teu naik si kiai buya tas di mana buyata meureun sia mah ayolah tapi akhirnya perlu tiluan lihat lantaran itu pernah beat ke Kangjeng Nabi atuh beat sumpah setia diterima tobatna Allah narima kana tobatna dihampura ieu teh jang kacamata urang ketika urang nyieun dosa kudu gegeran tobat ka Gusti Allah rempan besi ketika orang can tobat cabut nyawa ku Gusti Allah naudzubillah min dzalikallahu alimun hakim Gusti Allah teh uning ka makhlukna maha bijaksana dina dadamelanana atuh kumaha Allah bae eueuh nun teu berhikmah eueuh nun teu bijak Gusti mah nyin gunung kebijakan Allah nyin laut kebijakan Allah nyin leuweung kebijakan Allah nyin jelema kebijakan Allah jelema teh macem-macem nu sugih kebijakan Allah nu susah kebijakan Allah sehat kebijakan Allah geri kebijakan Allah si eta pinter kebijakan Allah si eta bodoh kebijakan Allah si eta jadi bos kebijakan Allah si eta jadi cacah kebijakan Allah hakim Allah teh pison ini kuari kebijakan Allah banjirkeun kebijakan Allah nu urang teu apa tsunamikeun kebijakan Allah urang teu apa janu Allah atuh hakimun pison ulah kudu ngarasula digempakeun kebijakan Allah urang lamun nyaho pasti urang geus seserian demantak waliullah mah tenang aya nanaon ge tenang teh naon kapan urang mah macaan buku plag waliullah macaan buku Lauhil Mahfuz baca ya begitu kejadian geus nyaho aja geus dibaca ku aing di Lauhil Mahfuz begitu kejadian teh seserian pas katanya nu paeh pas tuh paeh seserian nya mah heuh teh urang sih pas sarua jeung di Lauhil Mahfuz kan lamun teu nyaho mah urang sia batur bakanya jerian sia susurian teu kumaha lain di alamna sia mah keur macaan Lauhil Mahfuz sia mah kan poek Lauhil Mahfuz nu aya syariat atuh kabeda sia mah di alam syariat neuleuh banjir ceurik anu wali mah seserian neuleuh Lauhil Mahfuz akur jeung di Lauhil Mahfuz seserian nya tuh mantap beda alam atuh beda nu geus kawin jeung nu can kawin alamna beda yehehe anu boga pamajikan jeung nu ditinggalkeun atuh alamna beda yehehe atuh beda alamna salam masya Allah tapi kabeh ge
kebijakan Allah orang tak apa. Wallahu alimun hakim. Anu jelas Pak, mudah-mudahan orang dipanjangkan umur. Di samping dipanjangkan umur dibere sehat. Di samping dibere sehat orang dibere bisa ibadah. Samping bisa ibadah bisa tobat ka Gusti Allah. Urang maut, pamajikan urang maut, anak urang, incu urang, keluarga urang kabeh keur aya dina tobat, aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Wa akharuna murjauna li amrillahi imma yu'adzibuhum wa imma yatubu alaihim wallahu alimun hakim. Wallahu a'lamu bimaradi wa akharuna lan utai kaum kang weneh kabeh minal mutakhallifina saking kang narima ngari kabeh murjauna iku den tanggukeun kabeh macana bil hamzi kalawan nganggo hamzah murjauna wa tarkihi lan ninggal hamzi murjauna manane muakharuna tegese ku kang den akhirkeun kabeh ane taubat saking tobat li amrillahi gadoe perintah Allah fi min dalam akharuna bima syaa kalawan barang kang ngersakeun ya Allah imma yu'adzibuhum manakala nyiksa ya Allahum min akharuna bi ayyumitahum bila taubatin kalawan yen tah ngamatikeun ya Allahum ing akharun kalawan ora tobat wa imma yatubu alaihim lanakala narima tobat ya Allah alaihim ing atas akharun wallahu lanutai Gusti Allah alimun iku kang maha uninga bi khalqihi kalawan makhluk Allah hakimun tur iku kang bijaksana pisaning dalam dadamelan Allah bihim kalawan akhurna wa hum asalasatul atauna ba'du lanutai akharuna iku tetelu kang tarareka kabeh dalam sausana rujuun nabi muraratum nurabe nyatane ki murarah kang putanang ki rabbe wa ka'bub malik lan ki ka'ab kang putanang ki malik wa hilal ibn umayyah lan ki hilal kang putanang ki umayyah takhallafu halinari mangari salasa kaslan lemumul wa mailan lan condong ila da'at maring senak nifakun warana nifak walam yantaziru ila nabi lan wala sasadu ya salah samaring kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kagoiri tetap gaya lian salah safaukifa amru maka dan kadegen apa urusannya salah sakhomsin laila ing 50 wa hajarahum nas lan nyingtihanhum ing salasa pemanusiatan uzilat para maladen turun kena taubatuhum taubat salasa ba'du ing dalam sauzene ukifa ngalanjutkeun caritaan jelema-jelema anu teu milu perang Tabuk. Ternyata begitu diteliti aya 3 model manusia. Nu pertama teu milu perang Tabuk teh memang benar-benar embung jeung teu iman
munafik ngaran munafik tamata kamari ayat tegas dijelaskeun Allah ngejelaskeun desa idri aranjeun teh jelema anu teu iman yakni munafik. Dah nomor kahiji jelas-jelasan nama munafik. Nomor kedua eta ayat dawa min haulik wa mimman haulakum minal a'rab munafiqun. Nomor kedua temilu jeung Kangjeng Nabi perang tinggaleun anu haju kaduhung pohara luar biasa. Akhirna begitu sumping Kangjeng teh ngaku berdosa. Wa akharuna i'tarafu bi dzunubihim qatu amalan shalihah. Abi lubanah tamah jeung rekan-rekan anu haju nalian maneh dina tihang hampura atau langsung. Nomor katilu ieu ye mumin manehanana da jelema iman ka Allah jeung ka Kangjeng tetapi nyana leha-leha bae tenang-tenang bae. Jadi lain munafik hayang ngareureuhkeun awak tiluan ieu teh. Nomor kahiji Murarah bin Rabi', nomor kedua Ka'ab bin Malik, tilu Hilal bin Umayyah. Ieu mah teu milu perang Tabuk teh kaslan mumul. Nomor kedua mailan ila jaati hayang senang we ieu mah lain ipak lain nyaho imkan sugih tapi janana embung milu perang tah ku sebab sakitu teh ku sebab sakitu ditegor ku Gusti Allah. Ulah aya rehat-rehatan, ulah aya sesenangan di dunia mah lain jang senang. Di dunia mah jang berjuang. Urang mata aya sesenangan segala rekreasi saged. Ieu dibencanaeun malu. Kiai-kiai maka jeung ka pantai segala rupa. Eta nu ngundang tsunami eta kiai nu ka pantai. Nanaonan make jeung ka pantai sagala. Kecuali nyana neuk nganasehatan orang pantai. Masalah tah mah. Loba anu make rok mini gitu kan, loba anu sataranjang tanyana bertugas ka ditu dikumpulkeun diasupkeun ka hotel. Tah ieu ulah aya rehat, ulah aya istirahat. Masya Allah. Sebab naon? Bayangkeun coba ge ku urang Kangjeng beserta para sahabat berangkat nu sakitu jauhna selama 50 hari pulang pergi teh. Berangkat 10 hari itu 10 hari pulang 10 hari berangkat dan lawan gitu 15 hari kemudian pulang 15 hari jadi itu 20 hari eta kan jumlahnya jadi 50 poe. Berangkat teh kapan deuk perang mah kapan nyawa taruhanana geus puguh masyarakat di jalana dahareun jeung inumeunana sare nu kudu dipikiran ngaranna ge berjuang atuh datang ka dituna mun perang teh mah wah para sementara babaturanana di Madinah koleha-leha bae batu nu keur berjuang nya anak kunaon ngees bae ngees nah ieu endahan kahkobok bae teu meunang di tengah-tengah batur berjuang kehidupan anu antara dan antara
nyana kunaon sesenangan tak ku sakitu bae ge ditegor sahabatna teu meunah. Teu meunah. Ieu urang kan kuari teh nyaho saha nu keur berjuang di negara urang teh teu beunang leha-leha. Teu beunang di negara urang teh keur kumaha kuari. Naon sababna ieu ekonomi teh kapan teu maju, ekonomi teh kok kieu. Sakedeung deui bakal naik. Segala rupa bakal naik. LPG bae ge bakal naik. Geus jelas sebab naon anu naikna kapan Ahok. Jadi ketuana teh kuari kan jadi Ahok. Nyadakan dendam kajen kumaha ge. Lain bakal ngeunah gerage ka rakyat. Anu tadina 30 menjadi 40 mungkin jadi 50. Subsidi jadi eueuh bakalna. Barang sana ka rumaha we. Encan perrokoan. Lah rokok ieu cenah meureun, lain rokok ieu urusanna kapan? Usaha ieu. Dan berbagai cara untuk memajukan perekonomian encan kapanggih rumusna sementara geus berjalan bage kuari pajak naranaek. Aya saha sih dibalik eta? Eta keur cerita perekonomian, perpolitikan kuari. Main silih salahkeun lain di bener. Terus eueureuna tidak berkesudahan. Sementara nu kurang dikhawatirkeun teh di jero teh segala komunis aya, di jero teh Wahabi atupan aya, di jero teh kapan Syiah atuh aya. Lamun eta main engke di negara geus bogoh Kristen Yahudi, urang kan teu bisa kukumaha. Nah ulah cicingeun golok asa jang mencit embe ieu tah urang teh nyaona biasana bahkan geus aya kan tanda-tanda mun cara pepelakan teh maseh geus aya sirung, kemudian geus aya melentis, tah bahasa melentis tah. Geus aya melentis kembang. Nah, eta kan ieu mah kan encan aya sirungan, encan melentis mah komo. Ika hareupna bakal kumaha? Sementara anak nambahan geus aya 18. Tilu biang 18 geus masuk ka dieu. Sugan teh sabiang cenah. Emang kotok rintik. Tah. Ih, kahareup. Sakadar hati-hati urang sebagai bangsa. Nah, ieu kudu kuat teliti atuh urang teh. Kumaha. Nah. Lah cenah diteliti ge urang mah sapira urang. Kitu onang. Geus lah kumaha nyararana bae cenah kula mendek ibadah bae ka Allah, aya bisa mah sia ibadahna. Henteu jasa bisa-bisa kula bae eta ngaranna teu boga semangat juang. Nu kos kitu tah. Bisa-bisa pamajikan direbut ge saboda Allah bae. Jian pamajikan paranti urang dicokot ku batur mangga bae naonan. Pertahankan goblok sia ye. Ieu mah paranti aing. Tah eta kan urang semangat makan kos kitu tah. Geus jelema nu geus teu kawin-kawin teh kita kawin teh lah sararia bae teu semangat. Batur mah geus 3 geus 4 kana mah hiji ge embung. Eta kehilangan semangat tah lamun geus kehilangan semangat kos kieu eta keur cerita kawin, cerita dagang, cerita berpolitik. Ieu bernegara lamun geus semangat kumaha? Dakwah lamun geus semangat, untung masih kena Ki Pudoli. Ngana masih kena saudara. Sanajan. Ih, jamaah tuh lain deui sanajan baheula. Kudu sok diteruskeun. Nah, iya. Aya kana semangat mah alhamdulillah. Nu katilu mah ieu tilu manusia mangkaning tokoh, mangkaning sugih. Ieu Murarah bin Rabi', Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayyah tidak ikut serta perang Tabuk. Endahan leha-leha, senang-senang ditegur. Wa akharuna murjauna li amrillah
golongan anu katilu manutiluan teh anu tinggalan perang haja embung milu perang teh ieu mah ditangguhkeun urusanna kumaha Allah imma yu'adzibuhum wa imma yatubu alaihim anakalane Allah nyiksa ka anjeunna